Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isyarum temake selempak ngariung tapi kurang kong kami anu nyebat kompak nake tekong parantos kuno hidup Tatan Bu Ibu Bau Parantos Tunu Patan Palai Umar Tunu Palai Jamaah Oh Jamaah Alhamdulillah Tokin cuma ngakunya jadi timbul na gempa bumi, tsunami, lumpur lapindo, angin puting baluang, baliung baluang, tapi ibu ayana mengharapkan zaman ke ayana baluang itu, berarti puting balu, baluang. Gunung meletus katamihan ku ayeuna usum pandemi corona tak iya teh kumargi jawaban ku ayeuna jalmi teu sumanget kana ngajalankeun ibadah saolah-olah keur nu iman mah pandemi gempa bumi gunung meletup, banjir bandang, tsunami, suan, suan mak, sukinta, jeng Superman. Lagi kita seolah-olah tegur, raja kita. Kayak cerita malam, saya rasa jadi nugelo ngomong soalnya. Kayak pelopah di Bumono, tadi penyanyi, kayak si Al Debaran, dikomui, KBK itu silahkan. Hari mah nyarita, dek mawa kasuga, hari-hari. Jamaah. Oh, jam dinding. Alhamdulillah. Ada tarik duitnya. Ibu bapak-bapak sadayana anu sami sumping kaya patempatan ningali kayaan alam seperti kia kudu jadi panggeuing kana ati kudu jadi panggugah kana manah urang sanayana laras sabab ieu teu teguran pake ningeling ka urang sanaya usaha urang jongjon hirup di alam dunya hoho kana balitungan ieu ceuheuh kana jur hawa nafsu umbar amarah hirup sakahayang hayang laras laras sumanget ngarah teu gunuh bapak sabab ka pangadian mah teu dikaler teu dikeneur teu dikulon teu diwadah teu di mana-mana ka pangadian mah wadahna teh gunuh laras laras beda jeung kana pinuiteun betul
Kuno saeutik teu dirasa ngaras. Jadi cangkeh teu dirasa ngaras. Jadi hontong ngadak-ngadak sagan heula sakeuneung sabab aya piruhiteun. Betul. Aku mau lagi kisur ibu ibu bapak-bapak segaya lu supaya sumat. Dimana simpulinnya pun aduh Allah. Cikompa tuturkan kusalamnya. Bari tangan ramaikan di atas siang. Siang. Aduh Allah. Tapi yang memang turunkan jika jalan yang iya ibu tunggu nak iya karena semangat siap karena tergunuh siap karena timu kakompakan siap tangan damaikan di atas damaikan kaki kita jauh-jauh dan siap dan kade najong kursi misi baru. Aduh Allah, acan kompak, bangkali simpuri malam acan kompak, wai tapi ke subuh mengerudun sambil, sambil tapi ke subuh, dan wai tapi ke subuh, eh wai mana cicing ini tapi ke subuh, ayo mana kembali. Aduh Allah. Banget timnya lunak keras ke kalau tidak baru mudah-mudahan para warga diwapar sepuh sadanya anu neme ngawal salam simkuring simkengen barokah kagungan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ya Robbal, jadatul khair wal manfaat. Jadi barokah teh tambah-tambah kasayang sinareng manfaat. Dina nggoning ngesian kehidupan di ieu alam dunya. Nambihan kasayang sareng manfaat dina urusan dunya. Amin. Nabihan kasayang sinar manfaat dina urusan akhirata. Amin. Dina urusan dunya na, para patani cing sugih mukti, para padagang cing para senang para suruma, kaum buruh ulah aya nu ripu, para pejabat cing menjadi pejabat anu adil, jadi pejabat anu deudeuh jeung nyaah ka nagara jeung bangsana. Amin. Jadi pejabat anu mampu ngangkat harkat derajat nagara jeung bangsa urang supaya nagara bangsa urang janten nagara anu aya dina kokopan rahmat pitulung Allah kalayan panghampurana Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Atuh pilih di antawisna aya nu kagungan panyawat boh panyawat dohir atanapi panyawat batin. Janten panyawat teh kabagi dua, hiji panyakit doh, dua panyakit batin. Panyakit dohir oge kabagi dua, hiji panyakit ringan ring tinju. Anu kadua penyakit berat.
anu kategori panyakit dohir anu panyakit naring naon wae cok para tetulu walar lebu jadi panyakit dohir panyakit ringan naon wae naon sababna disebab panyakit ringan sabab tidak mengakibatkan kematian. Jadi panakit dohir, panakit ringan tidak mengakibatkan kematian. Apa saja jemaah? Para rakyat itu, timbulin kogoromokan diacukun air itu mawasangu para marolok. Kelapar juga nama. Lanjut. Panyakit dohir anu kategorina panyakit ring apa saja? Sok belajar matematika. Kaliga. Kaligim. Hap. Hapur anger. Eh simpulin ngomong ini. Apa ditanya ya teh? Dupi lo romehen eta lebet na dohir batin. Cung lo romehen na cung. Biasana ibu di. Ibu-ibu marubah ngeprak di cai. Kemulang dia marubah nyiri pada lauk di Citaru. Keras dia. Dupi singkayo, singkayo. Panakit dohir, panakit batin. Biasana nuseur singkayo bapak-bapak ibu-ibu. Ibu-ibu ladang arahil. Eta teh ladang cing. Dihang ibu-ibu. Ulah lalawang ibadahna ageungnya. Betul. Cokrek cok jam sepriyeun kawul. Jadi ya pokoknya. Jamaah. Minum dulu. Beda jeung wayangnya pengajian Pak. Wayang mah amplop mah jabat gede. Para pengajian mah jabat tilu di depan awar. Wayang mah sabar wae ge sanggup ditebak. Pengajian mah ustaz can ngelepak mah terus ditawar. Betul. Jadi sing goreng Pak jalan ka surga mah asa berat ngalakukeun ah tapi naha jalan ke kepuasan hawa nafsu sabaraha ge ditebak betul mode ngundang penyanyi-penyanyi ti Amerika bari jeung eta penyanyi teh nemong-nemongkeun orang tiket mahal ge dibeuk jauh ge dijug. Tapi nah pengajian mah bakal bijil lupa-rupa alas alasan palingan daukan jenari ala wa innal jannata hupat bil makan wa innal naro hupat pisah ingat manusia-manusia sadaya. Saestuna jalan ka sawarga di buntona teh ku papaitan jeung peupeuran. Jalan ka surga mah pikatunuhkeun. Jalan ka surga mah pikaholeangeun betul. Jalan ka surga mah pikakasaleun larang. Jalan ka surga mah kudu bukti korban harta, kudu bukti korban jiwa, bikin ngabuktikeun keikhlasan dina ibadah ka pangeran larang. Tapi dalam kanak-kanak rata, ikan sepen,
pikahayaan leuwih sakuat jika remoy jika rindem pikawitangan melaras tetapi ibu-ibu bapak-bapak sarayanan mangka piatan yang hati-hati cokoko ayuna jaman-jaman bikin nyari mana lo asli ibadah mana abdi Allah, mana abdi hawa nafsu rupa-rupa masalah bencana tsunami, lumpur lapindo pandemi eta teh keur nyaring, keur nguji manusia saha nu bener iman ka pangeran, saha nu bener ngabdi ka pangeran jeung saha anu ngabdi ka hawa nafsu minum lagi. Naon sabab nasim kuring minum wae? Haus. Meni ulun emalan. Ujar naon sababna? Aa minum wae. Haus. Ibu naon sabab nasim kuring minum wae? Haus. Lain haus. Lain hanaan. Anu jabat simpul minum air tinggal di dina meja ukur sayur. Yang simpul di matara pun tak penta. Cuman mana anu hanya kopi. Mana pake kau kaya. Balando entok. Sate ucing. Ina wayang mahanapan gembok tepi nu tuang ente rujak kan oge ayak rujak caung rujak gedang rujak asem rujak kalapan pika rujak rojok oge ayak umplit dina ngawayang mah berarti ngalik kaya mendalang yoga jadi ngawayang segala ayak dihanapun anak udun oge samsu kai mata tani kesan sama tang patang asgur lanjut deh paingan jeung Haji Roma Ira yen jalan kasurat teh deket oge urang teh berat ngajalankeunan jalan ka surga mah murah oge hese anu meuli betul jalan ka neraka mah mahal ge ditebak betul jauh oge dijug-jug jalan ka neraka coba pak buktoskeun masjid di dieun ada noang-noangan jarang jelema anu kapanggil hatena asup ka masjid. Tapi naha keun usum pandemi kieu ka panganaran maksa meuli jeung keur kaayaan PPKM. Berantem. Tah ieu teh lumpur lapindo tsunami COVID-19 jawaban tina kabedegungan manusia. Beres. Kaleku COVID. Beres teh. Mawi ieu patuhin supaya urang alert, supaya urang introspeksi diri, supaya urang ningkatkeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Lagu gentong. Saur Roma Irama tadi nyanyi gentong. Katingalina kurang merhatikeun. Ibu-ibu pulang dia mah ibu-ibu nak pendiam pada jalan. Jamaah, nabu kentang, ngarah tetun, musik, tangan di atas. Musik.
semangat ibadah, oke? Mudah-mudahan COVID-19 hancur ku ketakwaan keimanan. Amin. Kalau mau berhaji, harus pakai uang. Kalau mau berhaji, harus pakai uang. Ustadz masih dipukul duit ke sepeda. Ibu-ibu jeng bapak-bapak mas tepira ukur huk jeng. Hah, sakit tuh. Aduh hesek. Siap. Ngarah ketun. Sugan teh kuku pemuntir si horeng lalai kapipin. Sugan teh tungku teh mitir si horeng ngacai ngadahin. Ngarah begitu siap, lambaikan tangan, musik. Kalau mau berjudi, harus pakai uang. Kalau mau berjudi. Bagus. Itu aku dulu kompak. Tepuk tangan. Nah, nilai cepati. Nah, aku dulu gitu. Laman corona hayang.